Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'd. Ya ayyuhal hadirun ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Para bapak hormatan simkuring, para muhibbin majelis Darul Fatah anu simkuring dihormat. Puji syukur orang sami-sami panjatkeun kehadirat Allah anu Maha Ghafur. Sholawat sinareng salam mugia dilimpahkeun ka junjungan urang sadayana Nabi akhir zaman, Nabiuna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para muhibbin, para jengan anu simkuring dihormat, urang lajeng hanca urang teraskeun hanca kitab Fathul Qorib masih seputar bab nikah, bahasan ngenaan tolak. Penjelasan tolak secara umum parantos kamari. Ayeuna urang ngabahas ngenaan hukumna hak tolak lalaki anu merdeka sareng hak tolak seorang abid. Sareng pembahasan sanesna tabarukan orang diaoslah kitabna. Bismillahirrahmanirrahim. Paslun ari ieu eta hiji pasal bi hukmi tolakil hurri dina martelakeun hukum tolakna lalaki anu merdeka wal abdi jeung tolakna hiji abid wa ghairi dzalik sareng lian ti al hurri ti lalaki anu merdeka. Wa yamliku jeung ngamilik saha azawju salaki al huru anu merdeka ala zauzatihi ka pamajikanana ieu si salaki walau kana sanajan kabuktosan eta pamajikan amatan aman. Salasa tatliqatin kana tilu pirang-pirang tolak. Wa yamliku jeung ngamilik saha al abdu hiji abid alaiha ka pamajikana tatliqataini kana dua kali talak pakot rungkul. Qurratan halna merdeka kanati zaujatu kabuktosan eta pamajikan si abdu au amatan atanapi kabuktosan amat eta si pamajikan si abid. Wal muba'adu jeung ari abid muba'ad wal mukatabu jeung abid mukatab wal mudabbaru jeung abid mudabbar eta kal abdil qin seperti abid anu meles dina tolakna. Wa yasihu jeung sah naon al istisna'u ngaiwalkeun fit tolaki dina tolak. Idza wasalah di mana-mana
nganepikeun si lalaki anu ngaiwalkeun kanu diiwalkeun bihi kanu diiwalkeunan kalawan anu diiwalkeunan ae tegesna wasola nganepikeun nepungkeun saha azwaju si salaki lafdol mustasna kana lapat ngaiwalkeun bil mustasna minhu kalawan barang tapi kalawan tolak anu diiwalkeunana ittisolan kalawan patepung urfian cek uruf cek bangsa uruf cek adat cek kebiasaan bi ayu ada secara kalawan dibilang eta mustasna jeung mustasna minhu fil urfi cek kebiasaan kalaman wahidan secara kalimat anu sahiji dan hati disekaliguskeun wa yustaratu jeung disyaratkeun aidon deui naon ayan liya yen niat si salaki al istisna kana ngaiwalkeun qabla faragil yamini samemeh tetegna anu cara disumpah walayakfi jeung teu cukup naon at-talafudu ngalafatkeunana bihi kalawan eta istisna min ghairi niyatil istisna bari henteu nganiatan ngaiwalkeun wa yustaratu jeung disyaratkeun aidon deui wa yustaratu jeung disyaratkeun eta istisna aidon deui adamu istighraqil mustasna ngeuweuhkeun atanapi ulah meyakeun anu diiwalkeun al mustasna minhu kana tolak anu diiwalkeunana payanis tagrokuhu maka lamun meyakeun eta istisna kanas maka kabuktosan kanas maka kabuktosan eta si pamajikan tolikun eta nu katolak salasan painis tagrokuhu ka anti tolikun maka lamun meyakeun eta istisna ka anti tolikun seperti anti tolikun ari anjeun eta tolikun anu katolak salasan tilu kali tolakan illa salasan kecuali tilu kali batolan maka batal naon al istisna'u istisna na atanapi pengecualian wa yasihu jeung sah naon ta'liquhu ngagantungkeunana ieu talak ae at-talaqu tegasna ngagantungkeunana tolak bisifati kana sifat wasati jeung syarat
ka in dakhaltid daro fa anti taliqun. Sapertos lafat in dakhalti lamun anjeun asup ad-daro ka ieu imah fa anti maka anjeun eta taliqun anu katalak. Patutalliku maka katolak. Si awewe ida dakholat di mana-mana asup ya awewe. Wa tolaku jeung ari tolak eta la yaqau teu tumiba ieu tolak illa kecuali ala zaujatin ka pamajikan. Wahina idin jeung nalikana teu tumiba ieu tolak eta la yaqau henteu jadi antara teu tumiba naon at-talaqu tolak qoblan nikahi samemeh nikah. Pala yasihu maka teu sah naon tolakul aznabiyati tolakna awewe anu sejen tanjijan secara langsung kakaulihi seperti ucapan nasi salaki lah ka eta awewe tolak tuki tolak tu geus nalak kaulaki ka anjeun. Wala ta'liqon jeung teu sah nolak kalawan ngagantungkeun kakaulihi seperti cariosanana si lalaki lah ka awewe in tajawaztuki fa anti taliqun. In tajawaztuki di mana-mana ngawin kaula ka anjeun fa anti maka anjeun eta taliqun anu katolak. Au in tajawaztu fulanatan fahiya taliqun. In tajawaztu lamun kaula ngawin fulanatan ka si fulan fahiya maka eta si fulan teh taliqun anu katalak. Wa arba'atun jeung ari opat jalma eta la yaqau henteu tumiba naon tolaquhum tolakna eta opat jalma. As-subiyu kahiji tolakna budak anu leutik wal masnunu kaduana tolakna jelma nu gelo wa fi ma'nahu jeung dina maknana ieu masnun eta al-mu'ma alaih jalma anu sakalor. Wanaimu jeung anu katiluna jelma anu keur sare wal mukrahu jeung kaopatna jelma anu dipaksa ae tegasna bil ghairi haqqin anu teu aya hak. Fa in kana maka lamun kabuktosan eta maksana teh bihaqqin kalawan aya hak waqa'a maka tumiba eta talak maka jatuh eta talak. Wa suratuhu jeung ari gambaranana maksana eta tolak anu aya hak kama seperti perkara qala anu tos nyarioskeun saha jamun sadayana ulama ikrahul qadi maksana hiji qadi maksana saurang qadi lil mula ka jalma anu sumpah ilah ba'da muddatil ila'i dina sabada beakna waktu ilah ala tolaki kana tolak.
Wasartul ikrohi jeung ari syarat maksana tolak eta qudratul mukrihi kawasana jalma anu maksa dikasri ro kalawan dikasrokeun rona ala tahqiqi ma netepan kana nganyatakeunana perkara tahqiquma ala tahqiqima netepan kana nganyatakeunana perkara hadadun anu ningsieun bihi kalawan eta mah saha al mukrohu kanu anu dipaksana di Fatihah kalawan dipatahkeun huruf rona biwilayatin kalawan wilayahna daerah kakawasanana aw taglibin atanapi ngalindih wa ajul mukrohu jeung ari apesna jalma anu dipaksa bifatiro kalawan difatahkeun rohna andafil mukrihi tina nolakna jalma anu maksa dikasriha kalawan dikasurkeun rokna biharbin kalawan kabur minhu tieta jalma anu maksa aw istighosatin atanapi ku jalan minta tulung biman ka jalma yukhlisu anu bisa nyalametkeun eta man wa nawi dalika jeung salian ti eta atanapi jeung sabangsana eta wa dhannu jeung ari sangka anana jalma anu dipaksa annahu sanyana mukrih sanyana jalma anu maksa inim tanah lamun nyegah yesi mukrih jalma maksa mimatina perkara mukrihu anu dipaksa iman alaihi kana eta mah Fa'ala maka dipaksa naon mak perkara khawafuhu anu nyingsieunanan yesiman bi kalawan eta mah wa yasulu jeung hasil naon al ikrahu maksana si jalma dina tolak bitakhwifi kalawan disingsieunana birdor bin sadidin kalawan ditenggel antarik aw habsin atanapi di penjara dibui aw itlafil aw itlafi malin atanapi ku jalan ngaruksak harta wa nahwi dzalika jeung saupamana anu tadi wa idza dhahara jeung di mana-mana dohir di mana-mana jelas minal mukrohi ti jalma anu dipaksa bifathiro kalawan dipatahkeun rona naon qarinatu ikhtiarin qarina anu nuduhkeun kana karepna sorangan bi an akrohahu secara yen maksa ka jalma anu dipaksa saha sasun hiji jalma ala tolaki salasin kana supaya nolak tilung sakaligus patolako maka nolak isi mukrih
si jalma nu dipaksa wahidatan kana hiji talakan karena tolak hiji waqa'a maka tumiba maka jatuh naon at-tolak tolak. Wa idza sadara jeung di mana-mana bijil naon ta'liqut tolak ta'liqna tolak ngagantungkeunana hiji talak si jalma bisipatin kalawan hiji sifat min mukallafin ti jalma anu mukallaf wa wujidat jeung kanyahoan atapi kabuktian naon tilkal sifatu eta sifat teh fil ghairi taklifin dinalian mukallaf fa inna tolak maka sanyana eta tolak al muallaq anu digantungkeun biha kalawan di sifat yaqau jatuh eta talak tumiba eta talak wa syakranu jeung ari jalma anu weureu yang kudu jadi atapi terus jadi naon tolakuhu tolakna isi jalma anu weureu bari jeung dihaja kama sabak kama seperti perkara sabako anu geus diheula penjelasanana. Paslun fi hukmi tolakil huri wal abdi wa ghairi dalik. Pasal ngeunaan hukumna tolak hukumna hak tolak lalaki anu merdeka jeung hukumna tolak seorang abid wa ghairi dalik jeung penjelasan anu sanesna. Wa yamliku zawju al-hurru ala zawjatihi walau kanat amatan salasa tatliqatin. Pasal mertelakeun hukum hak tolak. Jadi hak tolak itu aya di lalaki. Awewe 1000 kali gagah batan lalakina ceking pamajikanana gede badan pamajikanana BE mandede BE teh badan ujung sakali 1000 kali badan awakna tetap awewe mah teu boga hak nalak. Memboga hak nalak adalah laki-laki sanajan ceking tapi boga hak dikenal. Tapi pan agama teh adil ya dina harti adil teh awewe teh ulah jadi objek ulah jadi sekedar tertindas. Maka dina hal-hal tertentu nalika lalaki teu ngalepaskeun hak talakna awewe bisa ngalakukeun gugatan gitu kan. Kemarin terus dibahas ngeunaan naon tolak khulu kan ya sok tadi talak gugatan gua cerai nama ke pengadilan diatur segala rupa. Jadi hak tolak itu hanya milik laki-laki. Laki-laki anu ngagaduhan hak tolak aya 2, aya lalaki nu merdeka, aya abid. Abid teh hamba sahaya. Sanajan kiwari geus teu aya ari ilmu mah pan teu nanaon ku urang dikanyahokeun sebagai pengetahuan. Naon bedana hak tolak lalaki nu merdeka jeung hak tolakna abid? Di dia disebutkan wa yamliku aizauzu al-hurru ala zaujatihi walau kanati amatan. Jadi lalaki anu merdeka boga hak nalak hak talakna teh salasa tafliqat ayat 3 kali talak. Talak kahiji, talak kedua, talak katilu.
ketika jatuh talak katilu berarti wayahna meureuna ari geus talak tilu mah teu kaasup talak roj'iyah, teu kaasup talak anu bisa rujuk deui kecuali ayana muhalil atanapi anu nyela. Walau kanat amatan sanajan pamajikanana aman. Kitunya geus bogolah ari pamajikan biasa mah sama-sama orang merdeka. Sugan we atuh ari pamajikanna aman mah nalak teh bisa genep kali gitu. Tetap we ya, hak seorang laki-laki merdeka ketika dia mempunyai seorang istri sanajan pamajikanana amat tetap hak nalakna ngan ukur bisa 3 kali nalak. Beda jeung abid. Ari abid mah hak talakna teh tatliqotaini ngan ukur 2 kali talak. Jadi seorang abid nalika boga pamajikan heurek nalak ka pamajikanana hak talakna teh ngan ukur 2 kali. Sakali talak nu kaduana itu sudah masuk karena talak bain, dia bisa balik deui. Ya. Termasuk sanajan pamajikanana awewe anu merdeka. Salakina abid tapi istrina adalah perempuan anu merdeka. Tetap we hakna nalak seorang abidna ngan ukur 2 kali talak. Kumaha abid nu sanes? Abid naon wae kasebutna rek disebut abid mubaan, abid mukatab, abid mudabar, naon wae abidna maka hak tolakna ngan ukur 2 kali talak. Nu salajengna dina talak itu aya nu disebut istisna, pengecualian nyiwalkeun dina nalak. Apakah boleh dina talak urang aya istisna, ada pengecualian? Jawabanana wa yasihul istisna'a fit talaqi idza wasalahu bihi. Boleh ternyata sah. Ya, sah nolak dengan adanya pengecualian. Naon cenah istisna dina tolak teh? Jadi istisna dina tolak teh urang nolak sekaligus menghabiskan jumlah talak tetapi kemudian diiwalkeun, dikecualikan tina jumlah talak. Nah, tadi disebutkeun jumlah talak lalaki merdeka sabaraha? 3 kali. Maka boleh dia mengiwalkan, mengecualikan jumlah talak itu ketika dia mentalafudkan, melafadkan talak dengan pengecualian anu kurang tina hak mentalak anjeunna. Ya. Aya wasala zawju lafdhul mustasna bil mustasna minhu ittisalan urfiyan. Jadi ada secara global ayat 3 syarat yang membolehkan seorang laki-laki ngaiwalkeun dina lebah, naon mengistisna, mengecualikan dina lebah talak. Ya, kahiji meunana eta talak diiwalkeun teh disebutkeun di dieu lafdzul mustasna bil mustasna minhu ittisalan urfiyan bi ayyu adda fil urfi kalaman wahidan. Ya. Jadi kedah ittisal antara ucapan anu naon mustasna jeung mustasna minhuna. Ya. Pengecualian jeung anu dikecualikeun teh ittisalan secara uruf. Secara kebiasaan kudu ittisal, kudu nyambung. Contoh lagi, kaula nalak 3 ka anjeun kecuali hiji, jatuh talak seperti itu.
Jatuh talak sorry. Kaula nalak tilu ka anjeun kecuali dua. Kecuali hiji. Berarti jatuh talakna salah. Kalimatnya heula kaula nalak tilu anjeun. Berarti lamun teu aya pengecualian jatuh talak tilu. Kecuali hiji. Berarti aya nu dikecualikeun hiji talak. Berarti nu jatuhna talak salah hiji. Dua. Berarti ittisal itu apa? Istisna itu diperbolehkan. Jadi seorang suami nalak kanu jantan istri kalawan make istisna itu diperbolehkan dengan catatan ketika ucapan istisna pengecualian itu sareng anu dikecualikeunana itu ittisal secara uruf, secara kebiasaan. Jadi ulah kieu kaula nalak tilu ka anjeun kadapur heula ngaliwat nyin kopi heula balik deui kecuali hiji tah teu bisa eta mah ya. Jadi kudu ittisal sekaligus nyambung gitu ittisal teh, tapi ittisalna cek urut cek kebiasaan. Ittisalna cek ukuran urang nu disebut ittisal teh samenit ya, berarti jangka jedana samenit lah kira-kira seperti itu. Itu nu kahiji. Terus nu kaduana wa yustaratu aidan ayyan wiyal istisna qabla faraqil yamin wala yakfi talaffuz bihi min ghairi niyatil istisna. Syarat anu kadua nalika ngaistisna ngacualikeun seorang suami nalika nalak dina lebah rek ngaistisna teh si salaki kudu jatuhna talak itu kudu dibarengan ku niat ya. Ayyan wiyal istisna qabla firagil yamin sameme tatakna kitunya niat rek nalak yamin teh berarti kan sumpahna maksudna kana talak. Wala yakfi talaffuz bi min ghairi niyatil istisna. Jadi pelapadan dina waktu rek ngaistisna ngecualikeun dina talak lamun tidak ada niat maka itu tidak jatuh talaknya. Hartosna pengecualiannya tidak sah. Contoh kieu. Anjeun ditalak tilu ku kuring. Tapi niat rek mengecualikan teh sanggeus kaluar lapan urang rek nalak tilu kakarek diniatna kecuali dua. Jadi munculna niat istisna itu ketika lapat mentalak tilu geus diucapkan. Jadi urang lamun rek ngaiwalkeun dina talak kudu diawali ku niat heula. Ya. Kaula nalak tilu ka anjeun kecuali dua. Tah, kecuali dua itu geus niat. Berarti nu jatuhna talak. Jadi lamun ayeuna teu niatan kaula komo niatna meme naon? Niatna teh di niat istisna setelah jatuh ucapan talak nu pertama, maka berarti talakna jatuh langsung talak. Jadi kudu dibarengan ku niat. Wa yustaratu aidan adamu istighraqil mustasna minhu fa in istaqraquhu ka anti talikun salasan illa salasan batal istisna. Syarat nu katilu nalika ngaistisna itu ulah meyakeun jumlah talakna ya, ulah meyakeun sakabeh jumlah talakna istighraq meyakeun. Ayeuna talak lalaki hakna sabaraha hiji? Tilu. Maka tidak boleh istisna itu menghabiskan jumlah talak yang dimiliki. Contoh ka anti qalikun salasan illa salasan. Kaula nalak tilu ka anjeun kecuali tilu. Bisa teu? Bisa teu? Teu bisa. Kaula nalak tilu ka anjeun kecuali tilu.
berarti tenang kalau gitu mah gitu kayaknya. Istisna itu muncul diperbolehkan gitu kan. Tadi teh jadi naon teh pan aya lagu talak tilu sakalian gitu kayaknya. Tapi memang aya penekanan sebetulnya, ada nilai tarbiyah untuk seorang istri pikeun hiji awewe anu ditolak make kecap istisna penluas. Cek salah kira teh anjeun ditalak tilu. Wah, cek wajikan talak tilu kecuali dua. Berarti jatuhna talak hiji gitu kan. Nah, itu diperbolehkan. Ya sih. Artosna sah seorang laki-laki mentalak perempuan dengan ada istisna, dengan ada pengecualian. Lajeng wa yasihu ta'liquhu ayat talaqu bis sifati wasyarti. Oge sah nalakna hiji lalaki kanu jadi pamajikan nolak kalawan ku sifat jeung syarat. Ya. Boleh. Jadi nalakna teh ku syarat jeung ku sifat. Seperti in dakhaltid daro fa anti thalikun. Lamun anjeun asup ka dieu maka jatuh talak. Itu kan mentalak tetapi dengan syarat ngagantungkeun ku syarat. Apakah boleh mentalak sapertos kitu? Kayaknya ngagantungkeun naklingkeun tolak ku sifat jeung ku syarat. Ya. Contoh kieu. Urang teh keur pasea jeung pamajikan. Biasana ari pamajikan lamun geus pundung sagala digembol. Terus baju asupkeun kana tas. Tara ditelepan ieu kan. Tina nomor teh pruk gitu kana tas. Cek salakina teh da keur sarua panas pasea. Rek ka mana? Nyai. Balik ka emak ka bapak. Naon di dieu? Hayu we. Cilik bae. Tong. Ieu urang can anggeus masalah. Urang ngobrol lah. Mung jadi hate ku bapak. Rek balik pokona. Tah cek urang teh. Lamun maneh kaluar ti imah ieu balik maka berarti geus urang. Itu taklik tolak. Jadi talak digantungkeun. Kana naon eta ngagantungkeun talak? Kana syarat. Jadi lamun si awewe nu keur pundung hayang balik ka imahna teh heuk salakina teu ngijina dina harti ieu teh masih kena bisa diobrolkeun lah teh kudu balik. Da balik ge can tangtu nganggeuskeun masalah leres. Penyakit suami istri lamun aya masalah teh kadang-kala sok ngalibatkeun loba jelema. Padahal rumah tangga mah sabenerna masalah dijieun kuduaan anggeusna oge sabenerna mah ku tong ngalibatkeun banyak orang. Komo ngalibatkeun batur. Sim kuring di awal kantos sumarios. Tong boroni ngalibatkeun batur, dalah ngalibatkeun kolot sorangan oge, masalah dina rumah tangga can tangtu anggeus. Terus paguring can tangtu anggeus. Naon sababna? Ayeuna urang bebeja boga masalah jeung kolot pamil. Ngaranna kolot tong boroni ninggang anak dina bener dina salahna ge ngaranna ge ka anak pasti bakal dibelaan. Kajadian ieu umpamana salaki jeung pamajikan dordar salah paham pas ya. Tuluy ayeuna pamajikanna ngejati mah balik ka kolotna. Meureun pas datang ka ditu teh ningali leungeun katuhu ayeuna mangku budak. Dengan kenca ngajingjing tas si baju tadi tidak pundung ti salaki kira-kira indung jeung bapana nanyakeun mah nanyakeun aya naon neng kan kitu aya naon teh drak-drak we ngabejakeun kumaha cek bapana cek indungna dasar salaki maneh mah komo lamun teu satuju teh mah ti awak cek aing ge cek bapak ge sia tong kawin ka si eta kan kitu ayeuna teh leus teh selesai kasana tidak leres Nomawi mun aya masalah di kulawarga jangan melibatkan orang lain.
Bahkan secara umum lain masalah keluarga, masalah naon wae dina kahirupan urang coba ulah dibiasakeun urang ngalibatkeun batur sakitu. Naon sababna? Jika urang teu boga pangeran. Laras dicobian ieu ku sangkuri lain geus bener lain sangkuri geus sok hayang nyobaan. Dicobian pedah cek batur, cek guru. Pada itu bahasa. Karena orang boga pangeran atau cinta aya boga masalah dibejakeun ka jelema. Dicoba memang beda. Orang boga masalah bebeja ka batur, cek budak kiwari mah disebut curhat. Nya jeung urang deus ka Gusti Allah bakal karasa beda. Ayeuna urang boga masalah rek urusan kulawarga, rek urusan rumah tangga, rek urusan naon wae, komo lamun urang ngadongengkeun kakurangan diri urang. Anggaplah aib urang bebejan tah ka babaturan. Partarosanana nah urang bisa teu ngorobetan ngodok hate babaturan urang. Keur sepeun ataupun tersepeun ka urang. Kan urang teu apal, leres teu. Leuweung basa lamun urang diajakan ngobrol teh jelemana simpati ka urang, paling ukur cukup ngomong kieu nya Kang cenah sing sabar we. Selesai masalah teu? Selesai teu masalah? Apakah cukup ku obrolan cek babaturan sing sabar teu selesai masalah? Eta teh lamun anu diajak ngobrol jelemana simpati ka urang. Kumaha lamun ninggal jelemana tersepen ka urang? Urang teh sagal bebeja, pamajikan kuy mah kieu wah sagal dibejakeun aib keluarga. Kumaha cek jelema nu diajakan ngobrol ku urang anu teu simpati ka urang paling dina hatena hakkan usia. Kan kitu. Leres teh? Tidak akan menyelesaikan masalah. Tidak akan menyelesaikan masalah. Yakin tidak akan menyelesaikan masalah. Ya rada mending lah lamun urang boga kolot, boga guru lah. Anu menurut perhitungan urang guru ieu urang arif, bijaksana boleh lah ka guru tuker pikiran. Dan kita yakin bahwa guru kita itu bukan ember. Dina hati ember itu tidak akan pernah cerita ke mana-mana. Kan gitu. Maka orang yang bijak, guru yang bijaksana biasanya akan memberikan solusi biasana. Tetapi lamun urang can aya keyakinan geus we ka Allah. Kudang tengah putih dibacakeun wirid dikir anu naon dikir thariqah tah atrapina dikir munajat ka Allah. Ya Rabb, anjeun anu maparin masalah ka abdi deus ka Gusti engsekeun masalah selesai insyaallah. Dan itu lebih maslahat termasuk keluarga. Tah kebiasaan awewe rata-rata teu sadayana teu lamun aya masalah jeung lalaki teh sok ini kayak mana tah urang di dieu sing bisa meper geula atuh nyi atarapi mah atapi naon sebutan urang ke urang ngobrol heula tong kabali si pamajikan keukeuh hayang balik maka cek urang ngomong ari emak geus teu beunang diomongan kaluar ti imah ieu balik ka ditu maka jatuh talak ti bapa. Berarti lamun eta si awewe teu kaluar ti imah dina harti teu balik ka imahna jatuh talak teu? Jatuh talak teh lamun si eta awewe kaluar ti imah. Nah itulah disebut taklik ngagantungkeun talak ku syarat. Jadi ketika dia tidak memenuhi syarat jatuh talak. Hayo we keluar balik ke. Tapi lamun manehanana teu balik berarti teu jatuh talak. Alaman mangkatang baheula kitu kasih almarhum. Sarua. Jadi saumur hidup rumah tangga kakarek pasien ada rokat hari. Ya. Balik terus ajinjing yo. Almarhum. Sajingjing yo terus kagendol si Najwa terletik kene si Najwa ya balik entong cici saumur kan ada tara pernah ngalepaskeun pemajikan balik sosorangan entong cici kok hayang balik wae sepogat angkat itu apa kuring sok keluar tuh haye geus sareng sakit itu diperbolehkan dina aturan bab talak itu diperbolehkan ngagantungkeun talak tapi talak kedua
talak ngagantungkeun talak itu ku sifat, kaduana ngagantungkeun talak ku syarat. Nu tadi mah ku syarat. Tuh, ras. Wa talaqu la yaqau illa ala zaujatin. Jadi jatuhna talak teh kudu ka pamajikan. Pamajikan sa, pamajikan sorangan. Pokoknya malah pemajikan batur. Pemajikan batur. Ditalak sekuing. Mau jatuh rek talak 16 oke nya da pemajikan batur. Jadi talak itu layak kau illa ala zaujatin, kecuali kepada istri orang. Wahina idin layak kau talaqu qabla nikah. Talak itu tidak jatuh sebelum nikah. Ya, rek bobogohan geus ditalak. Ya, tidak sah atau tidak fala yasil talaqul aznabiyah tanjijan ka qaulihi ta'ala talaqtuki. Jadi can jadi pamajikan urang geus langsung nalak talaqtuki qaula nalak ka anjeun. Wala ta'liqun ka qaulihi laha in tajawaztuka fa anti talikun. Ta ieu sami. Ya. Jadi ngagantungkeun talak kitu nya. Wala ta'liqun teu sah nalak kitu nya. Nalak kalawan di engkekeun gitu bari can kawin. Karek bobogohan geus ngomong kieu tajawaztuki fa anti talikun. Lamun engke anjeun jadi pamajikan kuring, anjeun bakal ditolak. Aku tong kawin terus nah itu tidak boleh layasiu tesan nya nalak anu sapertos kitu. Nah, janten diatur sedemikian rupa masalah tolak. Hubunganana atau tujuanana supaya hubungan harmonisasi di rumah tangga itu tetap terjaga. Kalaupun toh aya pacogregan, ya pacogregan karena suami istri hal yang wajar. Aya paribasa sendok mah pakai trok teh jeung piring. Naon sabna? Da memang layana sendok mah jeung piring. Lamun aya sendok pakai trok jeung katel, nah bermasalah. Makanya ngagoreng dog lain make susuk make dog mal ya sok kumaha sok ngabalikeun gitu kan. Sebab lain layana gitu. Hal yang wajar ketika ada masalah dina kulawarga. Namina ge atuh da dua sirah Mang Deden. Tah da moal beda Mang Deden salah jeung sim kuring. Ada masalah jeung pamajikan mah ngereng gitu. Ngan untung hari Ustadz Eduna ngalaman di pasantren, jadi gede ajen kan di pamajikan. Lamun ayeuna pamajikana masih hiji, lain ulah kahayang. Sok tah korobetan Pak Amil, nu biasa sok mancing calon pangantin dina Suscati, sok tak korekan Mang Dede. Kunaon pamajikan masih kene hiji. Eta teh ngaragangan kamu jadi pamajikan, ngahormat kamu jadi paman, lain sieun lain. Kira-kira teh payu, gerak ukuran Mang Deden teh payu deh. Gitu, lain sieun lain. Aduh, eta, ya, aya kumpulan bapak-bapak di balai desa cek Pak Kades lalaki aya ngetes we kades teh iseng lalaki anu sieun ku pamajikan pindah diuk na kabelah diuk pindah kok kecuali asa urang tapi kok cek Kades teh hebat ieu teh sieun pamajikan ditanyakeun Pak hebat bapak mah teh sieun ku pamajikan. Tunan teu Kades bukan cek urang tadi anu sieun pamajikan pindah ka dieu kabeh pindah ke cucu bapak. Berarti bapak mah teu sieun pamajikan. Ih, jadi Pak Kades puguh abdi teh tah dieu teh pamajikan abdi kitu. Sieun-sieun keneh sarua. Tapi dari jamaah Darul Fatama insyaallah teu sieun ku pamajikan. Erak. Terus
Wa arba'atun la yaqau talaqahum. Aya jalma, aya opat jalma anu ketika dia mentalak talak nanti jatuh, tidak jatuh talak. Saha opat jalmi anu tolak dan jauh ente jatuh ente tumiba talakna. As-sobi budak leutik nalak rek nalak kawin gitu gitu kan. Udah cenah mameh ieu budak teh dikawinkeun tah cenah leutik keneh ge kitunya can balik geus dikawinkeun tuluy nalak. Maka andaikan itu terjadi talak anak kecil tidak jadi ya. Wal majnun kaduana talak anu gilu itunya. Wa fi ma'nahu al mugma alaih, satu makna dengan mugma alaih jalma ke sakalo itu kan dimaknai seperti itu. Jadi jalma anu hilang akal makna luasna kan termasuk mugma alaih, jalma anu sakalo itu kan hilang akal. Nah jalma anu hilang akal secara khusus jalma anu gelo itu tidak jatuh ketika dia mentalak istrinya. Contoh umpamanya keur mimiti mah rumah tangga biasa kawin dan biasa cager lalaki. Geus rumah tangga salakina teh owah gelo lah hilang akal. Kemudian si lalaki anu hilang akal teh nalak pamajikan, maka talakna tidak jatuh talak. Gitu. Wana inu anu katiruna anu keur sare nalak. Aya kitu nu keur sare nalak, aya ngalimbur. Nu keur sare nalak pamajikanana gitunya. Udah udah mana ditalak ayeuna tapi bari sare gitu kan. Maka talakna orang yang sedang tidur tidak jadi talak gitu. Termasuk wal mukrahu, talak anu tidak bisa jatuh itu adalah talak jalmi anu dipaksa kita tolak bigori hak ya. Orang yang tidak naon henteu aya hak lah dina hati teh aya teh kieu, dia dipaksa untuk mentalak istrinya. Jelas upami dipaksa piwarang nalak istrinya tidak sah kan? Tetapi dipaksa itu karena ada hak. Katanya dipaksa itu karena ada hak. Pamana budak lelaki balik ka imah kolot. Jang, kumaha pamajikan teh geus daek salat can aya. Nya eta can apa? Teu daek salat wae. Jang can kumaha saat pamajikan teh geus loba adat can. Nya eta can apa? Ki anu can loba adat wae. Ya, pokona mah geus talak. Jadi dipaksa ku bapana si lalaki dipaksa ku kolotna kita nalak pamajikan. Dan dipaksa itu ada haknya. Maksudnya ada hak ada ilang tidak seorang suami untuk menceraikan istrinya. Lamun ayeuna di situ ada hak, disebut ada hak karena istrina kita sholat gedeek salat wae. Ada hak kan untuk mentalak? Terus artinya ketika dia tidak dipaksa, si lelaki tidak dipaksa, wajar lamun seorang laki-laki mentalak seorang istri anu diwarah kita sholat gedeek salat wae. Wajar telah mau ditalak. Wajar kan? Tanpa ada paksaan wajar? Wajar. Nah berarti tanpa ada paksaan pun wajar untuk ditalak, komo ya dipaksa. Nah itulah yang dimaksud dengan dipaksa dihakim dengan ada hak. Tapi lamun ayeuna bil ghairi hakim tidak jatuh talak. Pamajikan bager, pamajikan soleh, anu maksa tolak sih pamajikan. Lamun teu awas kan gitu. Nah, tanpa ada alasan seorang suami untuk mentalak istrinya, maka talakna seorang suami anu dipaksa tanpa ada hak, maka itu tidak jatuh talak. Itu tidak jatuh talak. Ya. Kumaha gambaran anu disebut
naon anu sebut nu disebut talak anu aya hak. Contoh nu tadi teh di dieu mah dicontohkeunana ikrahul qadi lil muli ba'da muddatil ila ala falaki, seperti maksana seorang qadi ketika ada suami sumpah ilah. Sumpah ilah masih ilah teh sumpahna lalaki moal ngaji mah nu jadi pamajikan, itu kan ilah. Nah itu kan batasan teh 4 bulan matanya. Salam. Nah setelah 4 bulan ba'da disebutkan di ba'da muddatil ilah, setelah waktu ilahnya itu selesai teu ditalak wae, maka si qadi meunang memaksa si eta lalaki nyerahkeun. Eta teh kan geus ngadoliman ka pawajikan cek qadi teh mun di urang pengadilan agama kitu kan di sidang, dan ternyata salah satu perkara dimunculkan si lalakina sumpah ilah. Dia bersumpah untuk tidak menggauli istrinya, dan ternyata waktu sumpah ilahnya sudah lewat. Maka si hakim di pengadilan agama qadi lamun ieu mah bisa maksa si salaki ya rek ngahiji deui bisa. Ada ngahiji geus harap tanpa hakim lamun kitu ceraikeun ku anjeun aya. Maka si qadi berhak memaksa. Itu maksana ada hak. Paham bagus? Maksana aya ilah. Aya sabab anu jadi alasan si anu maksa nu dipaksa. Kalau memang tidak ada alasan tidak bisa dipaksa. Bahkan ketika dipaksa untuk mentalak pun talaknya tidak jatuh. Terus kemudian ada syarat yang melekat. Ya, apakah jatuh talak anu dipaksa atau tidak? Nah, ketentuan ada ya. Wasartul ikrahi qudratul mukrihi ala tahqiqi ma haddada bihil mukrah bi Fatihah bi wilayatin aw taghallubin. Si jelema anu dipaksa ya, si jelema anu dipaksa teh dia mengetahui bahwa si jelema memaksa teh boga kekuasaan gitu nya, boga kekuasaan. Wasartul ikrahi qudratul mukrih. Jadi anu dipaksa teh sadar bahwa anu maksana teh jelema anu boga kekuasaan, boga wilayah, boga kekuasaan, boga kekuatan. Jadi lamun manehanana ngukur ya, manehanana ngukur lamun urang nentang ka jelema anu maksa, maka balokarna bakal cilaka. Jadi geus ngukur lamun manehanana nu dipaksa ieu geus ngukur, oh nu maksa titah nalak teh jelema anu boga kekuasaan, lamun ditentang maka cilaka ka manehanana. Maka lamun kondisina sapertos kitu nu nolakna jelema anu boga kekuasaan tuluy urang ayeuna pura-pura gitu kan nurut kana pemaksaanana, maka tolakna tidak jatuh. Kenapa? Lamun teu nurut si eta teh jeger ieu bakal bahaya dan sebagainya. Maka ketika dia dipaksa terus bisa ngukur nu maksana adalah orang yang berkuasa, maka ketika dia dipaksa untuk mentalak, talaknya tidak jatuh. Gitu. Terus wa ajjul mukrahu bi fathira andafil mukrihi bi kasriha biharbin minhu au istighasatin biman yukhlisuhu wa nawidzalika. Nah, nu jadi masalah ayeuna posisi anu maksa teh punya kelemahan. Wa ajjul mukrah, anu maksa mempunyai kelemahan. Dina hati kaun tuh. Mana kelemahan urang artikeun banyak we heula. Umpamana urang dipaksa ya ku babaturan bogohun apa kieu contohna. Umpamana aya lalaki urut salaki pamajikan urang umpamana ya. Bogohun hayang balik deui ka pamajikanna.
bisa tuh kawin eta si salaki ka urut pamajikanana nu dikawin ku urang. Bisa dengan catatan cerai ti urang kan gitu terus urang kan muhalil. Nah, urang teh masalah jeung pamajikan urang. Rumah tangga teh keur bener. Ngan si urut salakina hayang urang cerai. Da sabab urut pamajikanna kerek di kawin deui kumanehan dipaksa. Awas ya. Cerai ke pamajikan mana? Sampai tak ketika kawin dikukuri, bahwa pamajikan urang dipaksa. Tapi urang bisa ngukur kekuatan si eta. Ieu mah dilawan tah. Lamun manehanana nyaho kana kelemahan anu maksa gitu kan. Terus ayeuna urang teu ngalawan dina hati tidak berusaha untuk menghindar. Maka lamun urang ayeuna keukeuh menjatuhkan talak, tapi orang bisa mengukur kekuatan anu maksa orang jatuh talak. Paham tuh asal? Karena tadi mah orang tekautup ya memaksana nya jeger, nya tatoan, nya wah segala rupa lah. Wah, lamun dipaksa teh, lamun ngalawan teh moal kauntung. Nah itu ketika orang dipaksa kita nalak tidak jatuh talak. Tapi lamun ayeuna eta si jelema nu nalak urang apal kelemahanana, pertama urang bisa ngelawan. Kautup gelut ayo lah sarua lalaki sarua dahar sanggup umpamana atanapi biharbin minhu ada celah untuk lari kabur ti manehanana itu kan kelemahan kan umpamana dipaksa dipegat ya kita nalak tapi orang masih kena aya celah untuk lari menghindar itu tidak termasuk dipaksa. Lamun orang kekeh merasa dipaksa dan ada peluang kabur jauh darinya menjauh dari eta jelema maka talaknya bisa jadi aya peluang ke kabur tapi orang teu kabur bahkan nurut karena pemaksaan nanti nalak pamajikan jatuh talak karena kita sudah tahu kelemahan tapi orang tidak berusaha au istighosatin biman yukhlisuhu atanapi urang minta tolong ka jelema sejen anu memungkinkan bisa nyelametkeun urang. Paham maksudna? Dipegat yo ku lalaki tadi teh dongina lah abe babari sok sia. Diceraikeun moal pamajikan. Mun teu awas, diancam, dipaksa kita mencari. Kali pas ulang balik anu liwat. Wah, liwat kulungan. Ketika ada kesempatan itu, gitu kan, ku urang dimanfaatkeun nah orang itu dimanfaatkan cicing orang teh pada ada kesempatan orang minta tolong kepada orang lain tapi orang cicing wae anggar wae ngerasa dipaksa ketika orang ada kesempatan itu tuluy orang ayeuna menjatuhkan talak dengan alasan dipaksa tapi kesempatan untuk meminta tolong kepada orang lain aya tapi ku orang teu digunakeun maka ketika orang nalak dengan alasan dipaksa jatuh talak kira-kira seperti itu. Bangga geningannya. Terus wa dhannuhu annahu inimtana'a mimma ukrihu alaihi fa'ala ma khawfahu bihi. Masih tadi namanya wa yahsulul ikrah bit takhfifi nu kumaha cenah kriteria pemaksaan itu ya kan tadi teh ya urang teh merasa dipaksa bentuk pemaksaannya seperti kumaha maka dijawab di dia wa yahsulul iqrar maka berhasil ya pemaksaan ieu teh bitahfifi kalawan disingsina contoh bidor bin syadid teungel ku aing lamun teu cerekeun gebuga itu kan ancaman bidor bin syadid au habsin atanapi dipinjam pokona maneh keur talak pamajikan lamun teu maneh bakal diperkarakeun kieu-kieu dibuih diancam dengan dibuih au itlafi malin atanapi ku jalan rek ngarusak harta nah jadi lain definisi kriteria pemaksaan itu diantaranya eta jadi anu sakira-kira ngahari-hari karena ancaman pemukulan, komorek dipaehan, atau rek dipenjarakeun, rek dibuih, atau ngarusak kana harta, ngarusak kana kendaraan umpamana. Nah, itu masuk dalam kriteria pemaksaan.
lamun tidak ada ancaman kompor jeung urang masih kena bisa kauntuk ngalawan, itu tidak termasuk dalam memaksa. Itu ketentuan-ketentuan dina nalika urang dianggap dipaksa. Sebab ulah disapirakeun sabab maksa nalak itu hartosna mentalak dengan dipaksa, maka talaknya tidak jatuh. Tetapi kan perlu dibahas deui. Talak nu kumaha anu dipaksa teh dijelaskeun di dieu. Talak seperti inilah yang kemudian menjadikan talak itu dianggap seperti talak anu dipaksa. Terus kemudian wa idza dhahara minal mukrah bi fathir ra, wa idza dhahara minal mukrahi bi fathir ra qarinatu ikhtiyarin bi an akrahahu sahsun ala talaqi thalathin fatalaqa wahidatun wa qa'atala. Nah, ini gitu. Di mana-mana nu maksa ieu teh ya, anu dipaksa pikeun nalak ieu teh aya korena dina nalika dia dipaksa tapi bukan karep hayang nalak. Contohna kieu, masih melanjut cerita tadi nu babarinya caritana aya nu maksa teh salaki urut pamajikan urang pokoknya upamana. Nah, tapi memang dina hate diniatan pausadana urang teh aya mah pamajikan teh asa kesaleun talak hiji geus niat rek nalak. Jadi artinya aya korena gitu, aya tujuan rek nalak gitu kan, aya tujuan rek nalak. Kali-kali dipaksa aya nu maksa, maka nalika urang dipaksa pikeun nalak pamajikan tapi aya tujuan urang memang rek nalak eta pamajikan karena karep sorangan ya, bi an akrahu saksi ala tolak ifalasin. Umpamana cek eta jelema teh talak pamajikan meneh, talak tilu sakalian. Urang geus niat boga tujuan rek nalak pamajikan karena karep sorangan. Maka ketika urang samemeh dipaksa titah nalak tilu tapi urang boga karep niat rek nalak pamajikan, maka talak itu jatuh. Sanajan itu jatuh talak tilu tapi sudah jatuh talak anu hiji. Sebab kendikan itunya alat talak salatin fatalaqa wahidatun wa qa'at talak. Tapi orang menjatuhkan talak hiji maka jatuh talak. Kenapa? Karena orang boga karep rek nalak pamajikan. Karena tanpa ditolak oge urang geus boga karep rek nalak, maka jatuhlah talak. Itu kaitan dengan masalah tolak menolak. Kira-kira seperti itu kan? Pilih balik kemarin, Mas, ada pertanyaan? Siap, Guru. Izin ngopi heula. Bismillah. Banyak sangat rumit persoalan-persoalan cerai, terutama di wilayah kami, karena saya sebagai amil wanarja banyak sekali yang datang ke rumah apakah itu laki-laki atau perempuan yang inginnya tolak inginnya cerai dan ikro dan sebagainya. Selanjutnya kasus 3 minggu yang lalu ya, perempuannya wanarja, laki-lakinya katakanlah cimerta gitu kan. Rumah tangga harmonis selama sekian tahun. Hanya tahun kemarin itu ada kasus ya. Kasusnya dia itu tertangkap oleh Densus, oleh polisi karena narkoba. Ya, kemudian dipenjara di LP Sukamahi.
cerai dan sebagainya gitu. Terus komunikasi antara LP sama Lanadja itu masih berjalan. Dari pihak LP yang di penjara itu selama stop itu memberi ancaman mencarikan saya atau terus dari pihak perempuan ini tetap ngotot ingin cerai. Terus redaksi ekor cerai yang umum berlaku di sana itu ya seperti contoh ikrar gugat cerai, ikrar tolak lah gitu. Kalau perempuan istilahnya gugat, kalau laki-laki istilahnya tolak. Nah, biasa yang bertanda di bawah ini nama perempuan binti yang pada hari ini hari apa misalnya Senin sekian menjatuhkan talak satu tanpa ada kecuali enggak satu aja lah jadi satu kecuali tiga enggak tiga kecuali satu enggak kedua enggak ada istisna pokoknya gitulah jadi tolak beda gitu kepada seorang suami yang bernama ABB gitu. Gitu terus kemudian teksnya kalimatnya tidak disebutkan saya ceraikan suami saya yang bernama Anu dan sebagainya karena saya sadar tantangan materi ada sanksi dan sebagainya kemudian ditandatangani atau tidak ditandatangani oleh pihak yang di LP tidak karena dia ngotot tidak mau menerima itu. Nah permasalahannya istri itu kan tidak punya hak untuk cerai walaupun 100 kali nggak punya gitu tadi saya dengar di awal gitu ya tapi karena alasannya ini tidak diberi nafkah dan sebagainya lah gitu nah ini jadi polemik kami juga ya jadi solusinya gimana dan sebagainya biasanya kalau sudah umat saya suruh ke pengadilan agama aja lah syaratnya 1, 2, 3, 4 sebagainya nah, terus ikrar itu ya sudah dibuat gitu. Gitu. Karena nanti mau diantar oleh polisi LP supaya datang ke narapidana tersebut tanda tangan. Terus kalau seandainya tidak tanda tangan, apakah itu sah? Apabila tanda tangan, apakah itu jadi cerainya sebagainya? Gitu. Terus saya mohon nasihat, saya mohon ini karena ini juga kaitan sama ini juga, efeknya juga keambil juga gitu. Ini siapanya ini Pak? Pasti harinya kita kan juga nggak mau diancam, nggak mau bikin aman dan sebagainya. Nah ini itu satu kasus yang masih baru yang di saya. Nah terus kalau pertanyaannya kalau hanya sebuah kalimat menjatuhkan talak satu gitu, tidak menyebutkan saya cerai atau saya talak gitu kalau laki pada perempuan hanya kalimatnya menjatuhkan talak anu gitu apakah itu sah atau tidak sah gitu apakah itu harus kedengaran oleh telinga pihak laki-laki dan perempuan jadi masalahnya jadi kompleks masalahnya jadi panjang apakah harus disaksikan oleh saksi-saksi itu apakah harus diringungkan supaya kedengaran telinga laki ataupun perempuan itu baru tanda tangan semua tanda tangan gitu karena di sana juga kalau masalah kekurangan biaya suka larinya ke ikrar tolak saja gitu nanti kalau saya bobo lagi kan bisa dirojak tuh aku kembali kepadamu dikawinkan lagi gitu misalnya atau otomatis secara bahasa itu nah itu kan meremeh jadi efeknya macam-macam gitu ada juga yang akhirnya dinasihati walaupun punya berdua keputusan berdua yang tidak langsung ikut campur tangan tapi ada juga yang ikut campur tangan karena hubungan yang ketiga orang tuanya mungkin orang perempuan juga ikut campur tangan dalam urusan itu nah ini sangat kompleks sekali
spesialis khusus masalah tadi mengenai Pak Kiai ada nasihat buat kami. Siap. Karena ini ranah administrasi tentang perceraian. Kalau dari sisi hukum kan tadi sudah tersentuh ya Pak Guru. Nah barangkali saya itu punya amil jagoan di Cibubur. Ada Ustadz Anas sama Ustadz Apen. Paling Pak Apen itu sudah limbahnya malah melintang masuk ke pengadilan agama. Jadi beliau tahu dalam 1 tahun ada 500 N di Cibogo pada sekian, termasuk beliau itu sangat paham jumlah janda yang ada di kecamatan Cibogo. Jadi barangkali saya minta Pak Amil Apen atau Pak Ustadz Anda bisa berbagi pengalaman dengan Pak Guru. Silakan Pak Amil. Saat ngobrol ya enak. Pak Amil lah. Selamat dengan Pak Amil. Katangkap kok Pak Amil nih? Ya siap pangasau.
apabila kita menolak dengan bisa terus dalam bahasa tujuan tanda tangan otomatis akan kalau nggak tanda tangan ya, dan tidak diucapkan redaksi tertulis ya, maka tidak jatuh. Redaksi tertulis Ya. menjatuhkan talak satu Ya. kata suaminya, tapi tidak ada kata-kata aku cerai kamu. Berarti gagal. Nggak jadi. Oh, dimaksud menjatuhkan talak. Iya, ya. Jadi kalimatnya menjatuhkan talak, tapi Ya. jadi Redaksi. lain saya ceraikan. Jadi saya jatuhkan talak satu. Gitu. Ya. Biasakan itu redaksi Kata suami. kata suami. Ketika dituliskan itu kan sudah menjadi ikrar. Ketika dituliskan sudah menjadi ikrar tangan, bahkan tertuang, tertulis. Kalau posisinya talak itu datang dari suami, nggak mungkin kan dituliskan namun tak ayah niat talak. Itu maka dikasih istilahnya redaksinya dikasih dari pihak perempuan ya gitu. Iya. Ya, misalnya laki-laki lah. Laki-laki ngasih kepada pihak perempuan dengan kalimat di atas hitam putih materai menjatuhkan talak satu kepada istri saya bernama Fred gitu, tanpa ada redaksi ucapan lafal kalimat aku cerai kamu gitu. Jatuh aja. Nah, Dari tanda tangan. tanda tangan Jadi. coba lengkap. Apakah itu jadi jatuh talak atau tidak? Jatuh. Saya jatuh dengan talak satu. Jadi kata-kata jelas gitu. Talak istri. Talak satu. Kalau misalnya gini ya, saya menjatuhkan talak 3 kecuali 1, 2. Istisna yang tadi. Ini dari melebar. Mengistisna tolak, pengecualian lafaz tolak. Di rata-rata warga tuh pengennya gitu Pak, karena kita tuh pengennya apa tuh simple, pengennya ikrar aja. Apalagi kalau misalkan ada ancaman dari suami, tapi yang sebaiknya kalau yang di pengadilan aja, Kita lebih aman. bukan Corong sana. Jadi kan memang dina masalah pertolakan itu Pak Guru, pemerintah itu kan hadir untuk ikut menyelesaikan permasalahan umat. Seperti halnya masalah tanah wakaf ketika wakaf. Sebetulnya secara hukum syar'i ketika memenuhi persyaratan ada wakif, mauquf alaih, jempol syarat dan bertanya selesai. Ketika saya mewakafkan tanah ini kepada Pak Guru, satu sah mewakafkan anak ayah, menerima wakaf anak ayah, tanah diwakafkan anak ayah, sah kan? Sah. Tapi kenapa negara tampil sekarang? Dibuatkanlah undang-undang perwakafan. Karena ternyata ketika hanya ikrar saja memunculkan polemik di masyarakat. Maka negara muncul di situ, hadir di situ untuk membantu menyelesaikan konflik yang terjadi di masyarakat. Karena sekalian tenang, bahkan informasi, mohon maaf kalau salah, ayat kajian tenang sekian tahun yang lalu dulu makan depan sekarang. Kantor Departemen Agama Kota Depok digugat ku ahli waris, gitu kan? Dan dimenangkan di pengadilan. Kenapa? Karena ternyata si ahli waris itu dia memiliki sertifikat asli tanah yang sudah dibangun kantor Departemen Agama dan dimenangkan di pengadilan. Coba bayangkan. Jika nanti papantes bahwa ting akina ting uyut namurin pegawai depan teh hayang nyeun kantor beren dislah tanah kuring we make diwakafkeun kan seperti itu tanpa diurus surat-surat sebagainya. Ternyata sekian tahun digugat oleh anak keturunanana karena wah di kota yo geus jadi kantor
dah hargana beureun miliaran tergiur, padahal itu seburuk-buruknya orang karena dia memutuskan ladang pahala ke karuhuna, entah kakeknya atau orang tuanya, kan diputus oleh dia, gitu kan? Secara hukum negara dimenangkan di pengadilan, karena ketika sudah masuk dalam ranah hukum dan di pengadilan, maka yang dimunculkan adalah kesaksian dan barang bukti. Barang bukti ada, kesaksian ada, dimenangkan. Itu ketika hukum wakaf. Nah, hukum talak pun sama. Di dalam talak itu yang punya hak talak adalah laki-laki. Saya ceraikan kamu, jatuh tidak? Jatuh talak. Jangankan dalam posisi kan begini, aya nu kieu. Cenah abdi teh da teu dihaja Pak Ustaz nalak pamajikan teh, teu dihaja keur ambek tuh cenah abdi teh pamajikan, eta teh jatuh. Kan ada gitu ya. Mun cenah Pak Ustaz abdi teh hilap, saya teh hilap cenah keur ambek ka pamajikan. Saya teh jatuh talak ka pamajikan, cenah keur ambek teh nalak pamajikan teh. Ya itu jatuh talak kan sedang marah. Jangankan ketika ada masalah, jangankan ketika sedang marah kepada istri, heureuy we ka pamajikan. Tidak ada masalah. Keur ngobrol kieu, cek urang teh nih ayeuna keneh nyai ku akan ditalak, jatuh ditalak. Jangan. Sanajan heureuy. Kan begitu. Nah, tetapi pada kenyataannya ada talak-talak yang yang kemudian tidak diakui lah. Itu kan? Atau pokoknya si laki-laki tidak mau mentalak padahal dia sudah banyak melanggar ketentuan sebagai seorang suami, ya kan? Kan rumah tangga harus adil. Suami punya hak untuk mentalak, tapi si istri dia punya hak sebagai seorang istri, gitu kan? Dia punya hak yang harus diberikan oleh suami. Nah, ketika hak itu tidak terpenuhi, contoh jadi nafkahan, jadi sarean, pamilnya, itu kan berarti suami sudah melanggar. Ditalak ente, kemudian dinafkahan lahir batin ente, maka syariat memunculkan hukum yang disebut dengan khulu, meli talak. Karena istri tidak bisa mentalak, maka dia menggugat cerai. Nah, proses menceraikan dan menggugat cerai itu terkadang sok diabaikan ketika hanya mengandalkan ikrar saja. Terus maka negara tampil ada aturan, ada undang-undang tentang pernikahan dan perceraian. Jadi undang-undang itu sebetulnya untuk menguatkan bahwa pemerintah hadir supaya ketika proses pernikahan dan proses perceraian itu sesuai dengan hukum syar'i, tetapi tetap dibenarkan secara konstitusi menurut negara. Kan gitu. Contoh ayeuna ketika ada orang yang sudah bercerai, terus dia nikah lagi, si perempuan itu nikah lagi. Betulkah dia sudah bercerai? Kan lamun ayeuna pengakuan bisa jadi abdi teh tos cerai cenah calon abdi teh, mantan abdi nikah deui. Da calon abdi teh cenah tos lami tetepan sareng abdi teh. Cek si pemajikan teh. Terus derwe si eta awet teh kawin deui. Ari pas keur diakadan salakina datang. Ari mana kono kawin mana teh pemajikan urang. Bisa gitu kan? Ya, bisa. Bisa. Ada buktinya. Tapi lamun ayeuna diproses secara negara, ya secara syar'ina ada proses talak, di situ ada ikrar, suami mentalak ya. Nah, tetapi lebih bagus lagi ketika diperkuat dengan adanya proses pengurusan administrasi. Maka proses persidangan di dalam talak adalah untuk keluar tanda bukti sudah terjadi perceraian. Jadi ketika si perempuan itu akan menikah lagi, kan ditaruh status ibu naon, gadis apa janda kunaon, cerai pun ditinggal, oh cerai, mana kartu, coba kami surat cerainanya, akta ceraina mana? Ketika akta itu dimunculkan, berarti dia sudah resmi bercerai. Maka ketika dia menikah dengan laki-laki yang lain, dijamin tidak akan ada masalah. Yang jadi pertanyaan, apakah akta cerai ayat dari kaidah fikih? Ayat. Sok ngaji kitab takrib ini tiba nikah dengan kain ayat teh, yen awewe kudu boga akta nikah teh. Dan ayat
tetapi karena untuk supaya aman di pernikahan, negara itu tampil di situ. Gitu Pak Guru. Negara tampil di situ untuk mempermudah ketika proses perceraian itu supaya tidak ada konflik. Tapi lamun ayeuna negara teh hadir, waduh kabayang tadi teh kasusna. Abdi teh bernikah deui cenah. Sareng pamagan ieu. Ari ibu statusna naon? Abdi mah janda. Tos cerai teh saroke. Tos ngaku dia sudah cerai. Terus kawin deui. Ari pas keur kawin datang salakina. Punten almarhum Kang Saroom sering ceritanya pernah can geus Kang cenah. Itu geus dikawinkeun cenah. Terus teh cenah aya lalaki mengaku cerita majikan Nabi geus kawin deui kan seperti itu. Dan ketika si perempuan itu digugat, pan mereka cancari jeung saya kun kawin deui. Si perempuan tidak bisa membuktikan bahwa dia sudah bercerai dari suami yang pertama. Jadi tidak cukup dengan ikrar saja. Ku zaman ayeuna mah jelema loba nu bohong gitu. Maka untuk memperkuat ucapannya itu, maka dibuatkanlah aturan-aturan yang pada intinya supaya proses baik perceraian ataupun pernikahan itu pertama tidak melanggar syariat, kedua tidak ada yang dirugikan salah satu pihak. Kira-kira gitu ya, pamannya tujuan seperti itu. Itu Pak Guru. Ya, jadi tidak ada istilah ikrar cerai, tidak ada kan. Yang ada adalah karena berangkat dari kaidah yang menyebutkan bahwa istri tidak berhak untuk menceraikan suami kalau syarat-syaratnya tidak sesuai dengan sekot taklid. Ya. Kalau ada sekot taklid terbukti, ya bisa juga. Ya. Nah, adapun selanjutnya untuk tadi gugat cerai, kalau gugat cerai meminta kepada suami, redaksi textbooknya yaitu supaya suami itu menceraikan istrinya, itu sah dan boleh. Meminta, ya, kata meminta. Redaksi agama gitu ya. Ya. Ada dimaksud pembentukan agama secara ikrar agama. Ya, itu. Lewat pengadilan. Jadi istri Ya. bukan menceraikan tapi meminta. Ketika redaksinya dibikin misalkan istrinya, ya tulis ya bahwa KRP disaksinya dibacakan, pusat dibaca pada hari ini saya menjatuhkan tanggal 1 kepada istri saya pada tangan jatuh ke istri. Gitu maksudnya. Ya, memang seolah-olah kata-kata itu adalah kata-kata suami, ditulis ku istri. Tapi kita dibacakan, upami tidak bacakan, otomatis kita jatuh tangan. Yang biasa ikrar talak itu kan ketika di pengadilan dibacakan kan ya? Dibacakan. Maka secara otomatis itu menjadi ikrar talak suami ketika dibaca. Gitu. Jadi memang ya sudah melalui kajian kan adanya pengadilan agama itu sudah mulai kajian yang komprehensif insya Allah barangkali. Satu lagi. Siap. Masalah register. Seorang istri atau seorang suami sudah punya bukti fisik akta cerai, tapi setelah dicek di pengadilan nomor segini, garis segini, nama orang lain. Dan pembelinya 4 juta. Itu saya pernah ngalaman seperti itu. Iya. Karena dia orang pengusaha besar, ya 4 juta mah, ya rakyat kecil, beli aja. Saya bertanya, oh ini sah, bukan tangan sini. Padahal dicek Nama orang lain. Waduh. Ya itulah kehidupan. Aya wae nu sok masuk. Bosan Den, aya tambahan? Upami anu tos di halil ya. Nikah deui kan nikah deui. Dina pertikahan deui anu tos di talak pernikahan. Misalkan baru 1 tahun berjalan, malah masih ada. Apakah itu talaknya jatuh lagi ke talak pertama atau ke talak keempat gitu? Kan dia nikah baru lagi. Nikah Nikah baru lagi berarti dalam proses pentalakan pun sama. Seperti halnya ketika anyaran kawin.
Teu aya jatuh talak opat dewa mah kira talak opat. Tong boroning dina aturan syariat dina lagu ge talak opat sakalian eueuh. Nu ari ge talak tilu sakalian. Itu maksudnya iya ini mah terus tentara itu kasih suami aja masalah itu nikah kayak gini nikah di wanita ada yang nikah dia kan balik Masih deui. balik deui teh terus tahun misalkan jadi masih ada Terus talak deui jadi talak opat gitu. Ayo we. Kawin tadut, kawin lagi, masih asli. Eta mah teu beda jeung kieu. aya begitu Teu beda jeung kieu. Ari tuang putra teh di mana? Alhamdulillah tuang pun anak teh jantan tentara. Mung tos 8 tahun teuwih. Oh, ari ayeuna pangkatna naon? Upami telepat mah kapungkur nuju angkat teh nembe sarsan 1, rupina teh tos sarsan 8 cenah. Teu beda jeung kitu. Masya Allah. Sampai tawis cekap segitu ngobrol-ngobrol santai nama orang di lajeng di belakang layar. Apunten insya Allah. Mandaden anjing Habib Anis jangan. Kawitna bade ngahadiran malam Senin. Terus ngawa tadi. Insya Allah anak pengen hadir malam Senin. Ayo tadi ngawa saya nggak bisa nih datang paling malam pergi jalan aja tapi. Kebetulan kawitna bade hadir. Tapi kena aya wagelan anjeunna paling biasa sonten dugi ka Subang insyaallah ngahadireun acara di sadede anu insyaallah pami aya waktos simkuring mudah-mudahan biasa ngahadiran Habib Anis Al-Jupri kantos dipayun nuju di Kaum Sadeden kantos hadir insyaallah aya maksud hayang silaturahmi deui sareng urang-urang sadaya karasan wangi enanya biasa hadir mudah-mudahan kin wangi enjing meni salasa di Al-Muzaki anjeunna biasa ngariung sareng-sareng urang sadaya tos ngawe awe yang tepan cenah hayu cipip insyaallah cintu urang ngariung di insyaallah mulai waktos enjing urang sareng-sareng hadir di Al-Muzaki ngabagiakeun duriah Kangjeng Nabi Habib Anis Al-Jupri insyaallah baris hadir di Al-Muzaki insyaallah di pribados dicekapkan sakieu mudah-mudahan seueur keneh hancak garapan Fatul Qorib masih keneh kandel jadi rancana ge urang ngeureuy sanajan berjeng nikah kitu nya mudah-mudahan sing nambih-nambih ilmu pangawuruhan urang sadaya sakitu tapi hatur wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di lalet Pak Guru di leut sok Pak Haji diangurkeun wayang eta. Ngeri we. Ngeri.